tiba, Lebaran telah tiba, gema takbir berkumandang, bermaaf-maafan menuju hari yang fitri. Selamat Lebaran, hari raya. Bermaaf-maafan bila aidin wal faizin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahu akbar walillahil hamd. Ibu-ibu, bapak-bapak, generasi muda dan mudi yang berbahagia, yang insyaallah Allah berikan rahmat dan ampunan pada hari ini. Apa yang kita lakukan mudah-mudahan menjadi amalan soleh bagi kita semua dan dapat diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya saya ucapkan jazakumullah kepada perangkat daerah, khususnya yaitu Bapak RT 01 RW 10 yang sudah memberikan izin untuk menyelenggarakan acara salat Id ini dalam ujian pandemi ini. Mudah-mudahan tidak mengurangi semangat gelora ibadah yang kita miliki. Tentu semua ini tidak berjalan begitu saja tanpa seizin Allah. Dan saya pun ucapkan jazakumullah kepada masyarakat yang insya Allah menjadi amalan soleh, terutama kepada keluarga besar Bapak Sutrisno dan Ibu Eti, Allahu Yarham, yang memiliki tempat ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi saya dan semua dan masyarakat umumnya untuk dimanfaatkan di jalan Allah. Alhamdulillah, dalam kesempatan saat ini kami pun membuka rumah tahfidz Al-Quran yang insya Allah kedepannya bisa bermanfaat bagi generasi muda, terutama barangkali putra-putri ibu yang minimal tingkat dasar untuk bisa membaca Al-Quran dan menghafalnya, walaupun kita sendiri banyak kekurangannya, daripada sama sekali kita tidak pernah berusaha. Hadirin ikhwatu iman rahimakumullah, dalam pelaksanaan bulan Ramadan, substansinya adalah bagaimana kita menjadi hamba Allah yang bertakwa. Tentu menjadi hamba Allah yang bertakwa itu tidak instan untuk ujug-ujug takwa gitu. Pasti ada cara-cara untuk meningkatkannya agar menjadi kita hamba Allah, menjadi hamba Allah yang bertakwa. Salah satunya untuk menjadi hamba Allah yang bertakwa yaitu dengan meningkatkannya kesabaran. Kesabaran ini artinya mampu menahan diri dari apa-apa yang kita tidak harapkan. Maka ada tingkat-tingkat
kesabaran yang harus kita miliki menjadi hamba Allah yang bertakwa. Yang pertama, sabar terhadap ketaatan. Jadi kudu sabar yang taat ke Allah teh. Kenapa harus sabar? Nyaha ada hese itu teh. Waktunya subuh 2 rakaat, padahal 2 rakaat tertunduh-tunduh nate nih, itunya tahajud. Wong teh dah horeang kacai teh. Oh. Sabab Allah memberikan perintah untuk melaksanakan sunnah-sunnahnya, fardunya, maka ketaatan tersebut tidak akan tercapai tanpa kesabaran. Anu jomblo, ya anu jomblo, bobogohan 5 jam terasa 5 menit. Ya, anu jomblower, anu bapak-bapak mas jomblo. Tapi ayah oge nu janda herang, duda herang, duda keren gitu kan. Nah, 5 jam terasa 5 menit. Ku Allah teh ditakdirkeun jomblower eta tos nikah. Da eta anu 5 jam tadi 5 jam terasa 5 menit, sebaliknya dibalik 5 jam teh terasa 5 menit. Ya, aya tos nikah mah 5 menit teh merasa 5 jam. Asalami gitu rumah tangga teh. Mata kumaha carana, bagaimana caranya rumah tangga ini bercerai-berai? Da setan mah atokeun urang papisah teh. Raja iblis teh atuh da. Aduh mubin musuh nu nyata moal eleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngabecil tah setan teh terberit-berit kemana duka ka warung mana tah nyemsangna, ya kan, nyumput sieun mendengarkan adzan, beres adzan dongkap tah ka masjid supaya mengganggu masyarakat supaya ulah sholat sunat gitu. Ini cicing dia tah ulah tahiyatul masjid ngobrol we kan gitu, ngaganggu we nu sholat sunat diganggu. Kemudian pamat Allahu Akbar, ngabecil dia tah setan terberit-berit. Setelah beres pamat datang lagi ke masjid. Maka Rasul biasa sahu suku bakum, bereskan dapatkan barisannya. Tah tujuan ada tah supaya ulah di isian ku setan teh celah-celah kosong. Kumaha tuh ustaz da ayeuna nuju pandemi nya. Saya nama kumaha saya apa darurat teh. Itu macik hadisnya seperti itu. Yang pertama sabar terhadap ketaatan. Menjadi hamba Allah yang taat kepada Allah tentu dengan kesabaran. Sabar berumah tangga. Mendidik anak tidak sabar. Istri tujujuk solehah. Tujujuk solehah gitu. Step by step gitu. Menda kaya kan ku angkusakum walikum naro, peliharalah dirimu dan keluargamu dari siksa api neraka jahanam. Bangga Pak, dari maksiat mah gampang. Ya gitu teh ya. Kada hormat ke orang tua. Seorang suami harus sayang terhadap istrinya, istri juga harus hormat kepada suaminya. Tepira dulu mah sebelum pandemi nya covid teh sehari-hari ka istri teh bukan istri saha we pokona mah ieu contoh gitu. Sadinten teh 100.000 pas ayeuna mah ngan 10.000. Neng ieu 10.000 kamu ka dapur. Ih bapak, mah kana naon ieu 10.000 bapak. Dugi kaki. Tapi insyaallah ari gaduh istri nu salehah mah. Ya Allah, ayang cintaku kan gitu biasanya. Cintaku hatur nuhun jazakumullah ya harta 10.000 kanggo ka dapur. Mudah-mudahan bermanfaat barokah kanggo abisan keluarga. Kan gitu Pak. Suami ke ulah keneh-keneh pandemi, cicing we, HS we, bobo di bumi teh gitu. Biasa bisnis lewat online teh gitu. Naon we gitu supaya bertahan hidup. Ya, mau adzan enggak ka masjid. Salat subuh enggak ka masjid. Salat subuh kade punten. Salat sunatnya ulah ditinggalkeun.
wios ada telat ke lah gitu diantos sok aya kene ka masjid salat subuh tapi teu salat sunat sebelum 2 rakaat eta aduh justru eta tah anu mahalna teh aya nu wajib geus pupuh umat Islam kedah ngamalkeun salat sunat 2 rakaat sebelum subuh hikmahna naon pahalana seisi dan dunianya luar biasa. Itu yang pertama, sabar terhadap ketaatan. Yang kedua, sabar terhadap larangan. Jadi kedah sabar terhadap apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Kedah sabar Pak. Ari hoyong nama maksiat kan gitunya, siga ucing gitu, aya istri ngalewat. Deunahan, seneng ngalewat gitu. Siga ucing eta mah. Matak aya dina Qur'an ge. Walaqad darana li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Maka sungguh bakal seueur banyak manusia itu yang masuk neraka dari golongan jin dan manusia. Ari bapak golongan jin atau napi manusia? Nya manusia tuh. Nya qulubu walahum qulubul la yafqahuna biha walahum ayunul la yubsiruna biha walahum adanul la yasmauna biha ulaika kal an'am balhum adol. Di antara manusia teh aya anu gaduh karakter siga sato balhum adol bahkan leuwih ti sato. Lebih dari binatang. Tong aneh. Mantap mun aya kejantenan ibu-ibu diperkosa ku minantuna. Nenek-nenek diperkosa ku pemuda. Mantap tadi nu jomblower ulah terlalu lama jomblower. Terus aya bapak anu ngabunuh murang kalina tepira hoyong jajan ngamuk dina motor ku bapana teh dikitu tah nya disikut gitu akhirna teh murang kalina jatuh ke bawah di tempat ngampunkeun kumargi naon terbentur sampai aya kasus seorang ibu muslimah sok ngiring pangaosan ieu teh cacakan ngiring pangaosan sampai berani membantai keempat anaknya daerah Margahayu Bandung tahun 2014. Innalillahi. Dugi ka kitu Pak. Mantap leres. Ngatiasa urang ninggalkeun naon-naon anu dilarang oleh Allah dan Rasulnya tanpa kesabaran. Hoyong minum homer pan ari hoyong mah bari kieu dakwah teh wah leget beri udu diminimalkan gitu keren kan tapi teu kitu kudu sabar dari apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Komot deui anu sok dikopea apalagi tos titialna haji, kudu hati-hati. Kudu hati-hati. Ustad komot eta tekaopan gaduh kasalan saalit. Padahal mah saminya Pak gaduh kakirangan da sanes malaikat. Mantap di Idul Fitri ieu teh urang dibersihkan kembali. Anggaplah di nol deui. Perbaiki diri dari yang belum baik menjadi lebih baik. Nu tadina masuk semprot ka suami, ayeuna mah rada sabar saeutik gitu. Henteu sabar pisan mah, saeutik. Sedikit-sedikit. Eta nu kadua, sabar terhadap apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Janten urang moal tiasa ngamalkeun eta larangan, moal tiasa mencegah naon-naon dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Lamun urang teh teu sabar. Gampang teu Pak, gampil insyaallah. Ari hoyong janten jamin takwa mah mantap ulah hanya sekedar naon di bibir saja. Da eta mah mimpi lamun di bibir saja. Kalau mau dikonsep deh, insyaallah ke usia sakieu ulah kitu. Nu penting mah bertahap sedikit-sedikit gitu. Itu kan. Yang terakhir sabar terhadap ujian dan musibah. Atanapi tiasa disebut dengan sabar terhadap kehendak Allah. Tah ayeuna urang teh keur diuji ku Allah. Aya anu diblangsakeun hirupna, ngacomblo wae, ngaduda wae. Aya anu dikersakeun teh bumina disita. Aya anu bangkrut, aya anu di PHK. Aya nu bahkan barangkali nanti teu damang wae.
bapak atanapi ibuna tedamang wae kan gitu. Diuji ku Allah. Di saat orang diuji ku Allah kedah kumaha? Kedah sabar. Naon? Kedah kumaha orang teh ngucapkeun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ketika kita mendapatkan kemusibahan, pertama mengucapkanlah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus Allahumma ajirni bi musibati wa khluqni khairam minha. Gitu Pak. Jantan 3 komponen ini, 3 level kesabaran ini kalau dimiliki oleh kita semua, insya Allah kita termasuk hamba Allah yang bertakwa. Naon deui Pak? Ternyata dina Al-Qur'an urang teh diemutan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa teh bakal maut. Sarjana. S1, S2, S3, S naon deui tah? Bade haji kahiji, haji kadua, haji katilu. Maut ujung-ujungna mah. Bade PNS, bade pegawai, bade ngagrade, bade ngabeca, bade naon we? Ujung-ujungna maut. Uih deui ka Allah. Teu aya nu kudu disombongkeun ku urang teh. Naon anu dianggap kita semua teh hanya titipan. Istri sakitu geulisna aya nu gaduh hiji, gaduh dua, gaduh tilu, gaduh opat, maut ujung-ujungna. Mohon nih contoh nih Pak. Luar biasa. Matak sing emut kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa teh bakal maut. Wa nabluukum bisyarri wal khair. Dan pasti Allah bakal muji aranjeun dengan hal-hal yang tidak menyenangkan. Nah, ini ayatnya surat Al-Anbiya ayat 35. Jadi Allah bakal muji orang sadaya. Allah pasti menguji kita semua bisyari dengan hal-hal yang tidak menyenangkan. Murang kali tidak mengwae istri ngajakan cerai. Di dapur terus dayana naon? Pengangguran. Bumi tegaduh. Tahu saya pokoknya mah belangsak lah gitu. Kumaha gitu belangsak. Yang tidak menyenangkan. Wal khair, dan Allah juga akan menguji kalian semua dengan hal-hal yang baik. Oh iya sabalikna. Nyaper makasih istri opat gitunya. Bumi di itu di dia. Pokoknya mah bumi tetap kaisian we pokoknya. Harta berlimpah, mobil yo tuh sabaraha hiji. Gitu. Wa ilaina turja'un. Dan hanya kepada Allah lah kalian akan kembali. Tahu jantan di ayeuna urang teh walaupun bapak ayeuna gelarna haji ayeuna teu acan sami eta teh titipan. Sadaya ge bakal uwi ka Allah. Ulah rugi dua kali. Sakirun fi dunya, cilaka di dunia nya keur mamblangsak kitu nya, keur mahirupna blangsak, henteu sarjana, henteu sakola, teu berpendidikan, tapi tetep taat ka Allah. Jomblo deui. Aduh luar biasa. Rugi. Tapi bakal benten nya wios jomblo ge blangsak hirupna tapi taat ka Allah, insyaallah Allah akan berikan kebahagiaan di dalam kehidupan. Wasakiyun fil akhirah. Insyaallah bakal celaka di akhirat karena ketidaktaatan kepada Allah. Takwa teh ai jalmian beungharma insyaallah Pak. Ayalah banggakeun gitu. Nya urang mah ulah dugi ka kieu hirup pas-pasan tapi alim taat ka Allah. Nya sok di ayeuna mudah-mudahan urang sadaya saling memotivasi bagaimana caranya agar diri kita keluarga selamat dari dunia dari celakanya siksa neraka nanti. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Itulah 3 poin yang insyaallah kita akan tingkatkan di bulan Syawal ini. Yang pertama menjadi hamba Allah yang sabar terhadap ketaatan. Sing sabar Pak, pengen jantan jamin taat. Anu kedua, sabar dalam meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah dan Rasul-Nya. Nu katilu, sabar terhadap ujian dan musibah yang Allah berikan. Mudah-mudahan
di bulan Syawal ini sebagai bulan peningkatan untuk menjadi hamba Allah yang betul-betul memanfaatkan sisa hidup yang kita miliki. Mudah-mudahan bulan ini bukan yang terakhir untuk kita semua. Mudah-mudahan biasa tepang deui bertemu kembali. Bahkan mudah-mudahan insya Allah mun abdi manjang panjang umur oke gitu diadakan sholat Idul Adha, bahkan kurban menaya sapi saurang biasa 7 orang papatungan di ayeuna kan gitu. RT na tos aya, alhamdulillah abi bangga bersyukur gaduh RT nu ahli masjid, gaduh pamimpin anu sieun ka Allah nya minimal di tingkat RT we heula. Oke, terus RT RW naon gitu lurah presiden gitu udah bakal benten pak gaduh pamimpin anu sieun ka Allah mau sembarangan tanda tangan sieun. Tapi ulah dugi ka hanya sekedar sholat, tapi kumacarana sholatnya dipraktikkan dina kahirupan. Mangga simkuring oge insyaallah ngabdikeun diri di masyarakat di sini. Tangtos moal aya pasti tidak luput dari kakirangan. Seur kakirangan mantap nyuhunkeun diamutan. Simkuring gaduh kahoyong generasi muda-mudi murang kali teh ulah dugi ka nya minimal tiasa maca Quran lah. Udah gratis iya tidak insyaallah ulah ngemutan masalah eta keun urusan dunia mah Allah atas ngatur usaha maya keneh di luar eta. Mudah-mudahan tahun ini tahun yang terbaik bagi kita semua. Sekali lagi saya ucapkan jazakallah kepada masyarakat keluarga RT 01 RW 10 dalam menjunjung tinggi agama Allah. Tentu semua hal ini atas izin Allah. Kita betul-betul diberikan ujian yang terasa sampai saat ini. Mudah-mudahan ujian pandemi ini, COVID-19 ini hilang seiringnya waktu yang kita harapkan. Mudah-mudahan kita semua dipulihkan kembali, baik perekonomian, sosial yang ada, dan kita tetap diberikan kesabaran, betul-betul diberikan kesabaran. Hadirin iwatu iman rahimahullah, itulah yang bisa disampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Tutup dengan doa Rabbana afriq alaina sabra wa tsabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.